wayahna ayeuna tong mau ke kemana-mana ya rerencangan aja nubade ngadang dosa motor wayahna pami bade mijit kewe waktosna santan pamitos rengse ngadang dosa motor ya mohon atuh mana eta rencan eta nu gaduh motor na motorna urang leraskeun ku bapa mun ke di kabaran deui mun ya. Ya tuh ja bapa bade nyiapkeun heula alat-alat motorna mangga. Assalamualaikum. Oh iya rencangan cahaya. Mohon dah cahaya tadi terus nyarios ke bapak. Nah, enak orang periksa di bongkar hula ke bapak lah. Di ras hula. Pak mohon iya motor nak. Ku abis di dia disimpan ke ku bapak dan tosan. Sok kebian lah motornya sok kintang.